Kawitan. Yu. Hey. Hey. Ai. Ei, ei. Au. Iya, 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 iya. Le, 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 le. Ah, ah. Lali, lali. Cunuk waktu nu diparahayu ninggang kana mangsa nu dipalar sampurna. Panci nisti kan wanci nu dipalar mustari. Hiburan nu dianti-anti ti kamari kiwari parantos sayugi. Kalayan nu diantos-antos ti bareto parantos buktos. Simkuring saparakanca di kulawarga besar lingkung sini Singajaipong anu padumukan di Blok Cicadas, Kelurahan Dangdut, Kecamatan Subang, Kabupaten Subang, Sami, Jawa Barat. Jauh ke Cunuk tebih dugi ka wewengkon hiburan ngalaksanakeun panohon ti pangersa Bapak Hajat Undulur kalih Ibu Saputra Karya. Usu ayu urang sami-sami meredih kana asihna Gusti, menta murahna nu Maha Kawasa. Urang menekung ka Yang Agung Pak Hajat Ibu Hajat saparantos dihibur ku lingkung seni Singajaipong Tresna Wangi Group. Murangkali sedayana cing cager cing bager mulus rahayu gemleng berkah salamet. Ulah aya cangcala kalih kuciwa cing parait daging pahanga tulang cing ngajantenkeun murangkalih anu saroleh tur solehah tumut kapitutur ibu sareng ramana taat ka pamarentahan turut nusa bangsa agama sareng usina. Amin. Oke Bapak Hajat Ibu Hajat saparantos bubarana ieu hajat ulah tas bubar hajatan pamuga kalayan pamugi cing salamet gemleng salamet calalager balalager jauh balai para keringki babarikeun ngalah milik rizkina digampangkeun ngarasandang pangan sapapaosna supados tilas karugelanana kagentos satimpal sareng amal kasaean. Jang tong nyangkulung kana waktu su yuk sakedap deui urang papak panganten sunat urang gobrekeun. Hei hei ai au wow wow au iya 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 ah le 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 ah ah urang hiburan. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Kaluhur kasang rumuhun, kahanap kasang batara. Pak Hajat Ibu Hajat, kabatara kabatari kabatara naga raja, kabatari naga umpi. Kaluhur anu mayungan kahanap anu ngamparan urang Ciawitali nu balagur kagigir anu ngaping hoyong tijaring diaping hoyong dijaga diriksa Bapak hajat ibu hajat saputra garwa. Boh bilih usu aya jurig rukrek bilih wuri setan marakayangan. Komo kelong nurek newo-nebo pangjagakeun pangriksakeun. Kakaruhun anu ti kidul kaeyangan nu ti wetan esekeler nu ti kaler bungsu inohong anu ti kulon mudah-mudahan Bapak hajat cing menak kabagjaan salalamina cu salamatan nu ngahibur salamatan nu dihibur sadayana para simpatisan teu hilap urang kali sunat bager.